Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin anu sami nyaksi panuhun langkung tipayun, sim goring sejamupu mupula kuning karuhun, nyucruk galur anu kapungkur, mapai lacak anu baheula, kiwari pandika upacara adat bari dilajengkeun kana acara sungkeman, kukituna manawi di dieu aya sakedik papatah anu kedah nama didugikeun ku Ibu Ramana. Tapi di dia diwakilkan ke abdi salaku juru sawer. Mudah-mudahan sing tiasa janten bekel kanggo hidup khususna neng yeyen sareng adede nu bade rumah tangga. Kira dangukeun ku hidup doaan ieu dangding dina pepeling. Hidup bager anakin. Unggal jalma hayang bagja, bagja lahir, bagja batin. Tegasna di dunia jeung di akhirat jaga. Kiwari hidup duaan geus ngaliwatan gapura anu mangrupa akad nikah. Raga dua jadi hiji anu dipamrih, sing kadugi sapapait sama manis, silih asah silih asih, silih jungjungkeun darajat. Kacai ngahiji mandi kadarat silih jajab kahayang. Kalauweung paanteur ludeng sinembah wong atua karo, indung teh tunggu rahayu, bapa teh tangkal darajat, mertua dahan harkat. Neng yeyen sareng adede geura tetep ku hidup kapayun. Di payunan hidup aya indung anu ngajentul, ieu teh lain tunggul anu kahuru. Nya bapa anu nyampak di dieu teh lain tangkal anu karumpah. 8 bulan hidup dikandung kuno jantan indung. 8 bulan hidup diuga kuno jantan bapa. Kukituna munjung ulah ka gunung, muja ulah ka sagara. Sabab gunung sok rajen uruh, sagara mah sok rajen caah. Nyamunjung teh gerak ka indung, nyamuja teh gerak ka bapa. Kukituna sameme hidup mitembeyeun laki rabi, geura geterkeun mana hidup duaan, pundut doa nu saestu pibekeuleun hidup miang, marah leumbeuy beungeun rambai alali, pibekeuleun hirup hurip anu mangpaat kana diri. Neng yeyen sareng adede mangga geura sungkem kana jantan ibu masing-masing heula di payun. Anakin jimat wakil inten panying lekan kalabu munah hidup gesageut niang tong sumureang bramiang masing walagri. Mangga irangkul dicium sarta didoakeun tuang putra nu bade rumah tangga. Mudah-mudahan dina rumah tanggana sing kenging kabagjaan lahir, kabagjaan batin, kabagjaan anu dipiridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Manawi ngalih kana janten Rama, mugi hidup duaan pinareun kaabajaan lahir tumekaning batin
disembaheun abdi-abdi sadaya. Abdi tekendat-kendat ngucapkeun puji syukur alhamdulillah kana ginanjaran kanikmatan anu dilimpahkeun kanggo abdi-abdi sadaya. Rahman Rahim salira estuning teu cuet kanu hideung henteu ponteng kanu koneng asih sajatening asih tanpa wilangan. Doaan pinarengan kabagjan lahir tumekaning batin mangga dirangkuli tapi tiada laraning hati tubuh singawu nanjung terima kasih lahir batin. Ya Allah ya Rabbi, hapunten tina samudaya dosa sareng kalepatan abdi. Rumaos abdi seueur dosa, rumaos abdi seueur lepat kana janten sepuh abdi. Mugia ibu sareng rama ngaridoan ka abdi nu bade rumah tangga. Parantos kasep geulis bager anaki. Hidup duaan pinarengan kabagjan lahir tumekaning batin tapi tiada laraning hati temu singawu nanjung tinga terima kasih lahir batin. Insya Allah pami indung sareng bapak urang parantos ngaridoan. Ridho Allah aya dina ridho indung sareng bapak, murkana Allah sami aya dina murkana indung sareng bapak. Alhamdulillah ibu sareng rama nu aya di dieu parantos ngaridoan. Mudah-mudahan dina rumah tangga hidup sing kenging kabagjaan, tiasa ngawangun rumah tangga anu sakinah mawadah sareng warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Parantos acara sungkeman salajengna urang lajengkeun kana acara salajengna nyaeta acara sawer panganten.